Geus daratang deui geuning batur mah. Asa geus lila tuh papanggih nya kitu deui, sakabeh geus beda jalan. Tapi dah hate mah teu berubah. Cinta jeung geubeuh. Salah sangka ayeuna bisa kumpul deui, loba keneh nu nyaman jadwal teh. Diatur kebetulan kabeh bisa. Nya kecuali dua urang nu rada hese. Uluh Nina, Alia, segan teh moal datang. Aduh, makanya datang teh diajak wae euy ku si Riri. Cenah sekali-kali mah kudu ngumpul. Heuh, kuring oge mikir dua kali tapi Rani nelpon wae teu tega nolakna. Mangga caralik. Hatur nuhun geus datang. Geus datang sanajan teu resep tapi ieu penting ka urang sadaya. Dulur mah ulah nyisihkeun dulur, urang ge batur heubeul, syukur bisa saling hampura. Ieu mah lain inget kesalahan, tapi ngajaga nu masih bisa disambungkeun. Batu gede di sisi leuwi, lempang berat bari nyeri, babaturan heubeul kudu dihargaan deui, sanajan hate nyeri bari. Teu gampang euy, urang asa dianggap euweuh, ngan dipake pas butuhna hungkul. Sarua kuring teh kungsi ngarasa diomongkeun di tukangan ti dinya mah ngajauh. Oh gitu. Oh gitu permainan liciknya. Tapi urang geus dewasa, mun aya salah hayu urang tembongkeun kahadean ayeuna. Da bener, mah pondok ulah leungit ku matak lieur. Kembang bodas di tengah kebon. Kebon subur, loba nu datang. Babaturan hade sok sanajan jarang papanggih, tapi hatena tetep datang. Abi percaya mun urang silih muka hate, bisa wae deket deui. Abi hayang ngabangun ieu hubungan deui. Kudu sarua siga baheula, nu penting jujur. Hiji dua kesalahan apa sih aya, tapi ulah ngarewa sagalana. Dinu hubungan mah teu kudu sampurna, nu penting bisa nyarita jeung narima. Ngala cau ka sisi leuweung, nu pakuda ka pasir angin, babaturan moal lila jauh, lamun hate masih silih angin. Cigana kuring teuing sieun kalengetan hate deui padahal meureun nu disangka salah teu sarua jeung nu ayeuna. Ah eta, hate jalma mah bisa robah. Walungan ngocor ka laut leutik. Di sisi walungan aya batu, persahabatan teu kudu sampurna, nu penting tulus jeung kuat hate. Ari urang hayang tulus mah ulah ngarep balikan ka waktu, tapi kudu ngarobah ayeuna. Nu penting mah geus nyoba, amun gagal mah teu nanaon asal geus jujur. Heeh, asal daek tuluy nyambung, babaturan teh bakal balik manis. Kaca lila disimpen di lemari. Dipiceun kolot asa sieun. Babaturan lila teu siga nu anyar. Lamun leungitna hate jadi henteu tenang jeung nyieun pilu. Jigana kuring kudu mere kesempatan ka diri kuring sorangan. Hatur nuhun tos nampi kuring datang. Sami-sami. Kuring oge meureun ieu awal pikeun nyambung deui naha urang cobian.